Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man takallama saha jalma anu ngobrol, anu berbicara, bikalamid dunia dengan ucapan dunia, fil masjidi di jero masjid, ahbatallahu amalahu, maka Allah bakal ngelebur, bakal ngahapus kana amal kebaikan eta si jalma arba'ina sanatan selama 40 tahun. Na'udzubillah min dzalik. Masjid bagi umat Islam tidak hanya sebatas sebagai tempat ibadah sholat kumpul, tetapi ia masjid oge berfungsi sebagai tempat belajar agama, menggali ilmu agama, musyawarah tentang keagamaan, dan kegiatan sosial lainna anu aya patulah patalina sareng agama. Kitulah fungsina masjid semenjak di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge. Masjid teh bukan hanya digunakan sebagai tempat sholat kumpul, tapi digunakan oge untuk berbagai kepentingan selama tidak melanggar aturan syariat. Akan tetapi meskipun demikian, anu perlu ku urang diingat ketika urang berada di masjid, fungsi utama masjid adalah sebagai tempat untuk melaksanakan beribadah, terutama sholat. Maka sangatlah penting ketika urang berada di dalam masjid, menjaga kehormatan masjid, menjaga kemuliaan masjid dengan cara menjaga adab atau sopan santun ketika berada di dalam masjid, ulah sampai melakukan perkara-perkara anu bisa mengganggu kenyamanan orang lain dalam melaksanakan ibadah sholat. Nah, salah satu perbuatan anu bisa merusak kenyamanan dan kehusuan di dalam sholat adalah ngobrol, ngawangko. Eta kan kadang orang sok teu sadar eta teh. Memeh nungguan adzan berkumandang di jero teh kan geus loba jelema lain wiridan ieu kal kader ngalalobrol. Komo keur usum bulan puasa kieu maka ibu-ibu teh paheula-heula datang ke masjid da sieun teh ka bagian tempat yang tarawih. Ngan sayangna bari nungguan adzan teh kadang-kadang sok ngalalobrol. Sarua bapak-bapak oge. Malahan saking ku asik-asik na ngobrol di jero masjid, nepi ka geus datang waktu adzan oge, nu adzan-adzan, nu ngobrol-ngobrol recet di jero teh. Malahan manggeus arek der iqomah oge eta nu ngobrol masih keneh bae aya. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah salah satu perbuatan anu harus ku urang dihindari supaya kenyamanan salat urang, supaya kehusuan salat urang teh bener-bener terjaga. Rek di mana datangna salat khusyuk, lamun samemehna urang ngobrolkeun perkara-perkara di luar salat, komo ngomongkeun haliah dunia. Komo eta geus deukeut ka lebaran kieu makan ulah sampai memeh salat ngobrolkeun THR. Untungna mah keur salat teh mikiran saha nya rek mere THR ye. Sasan anu mere THR ye. Ak di mana husuna coba? Keur salat kok sempet mikiran THR eta. Ya Allah. Nah, perkara-perkara seperti kieu anu bisa mengganggu kana kehusuan salat urang jeung kenyamanan salat urang hindari. Hindari sejauh mungkin, ulah sampai urang cicing di jero masjid tapi lain menang pahala, justru amal kebaikan urang dihapus. Sakumaha hadis bieu? Man takallama bi kalamid dunya fil masjidi ahbatallahu amalahu arba'ina sanah.
Sajalma anu ngomongkeun tentang urusan dunia di jero masjid, maka Allah bakal ngahapus kana kebaikan eta si jalma selama 40 tahun. Ngan memang ieu hadis anu bieu dibacakeun teh ulama aya anu nyebutkeun bahwa hadis ieu tidak ada dasarna. Aya oge anu menganggap ieu hadis teh maudhu. Mana atuh nu bener statusna ieu hadis teh? Dhaif atawa palsu atawa sahih? Wallahu a'lam bishawab. Sebab Syekh Nawawi rahimahullahu taala oge tidak mengomentari ieu hadis. Syekh Nawawi tidak menyatakan bahwa ieu hadis teh sahih, dhaif ataupun palsu. Tawakuf we, taslim we. Ngan sekalipun ieu bener-bener hadis teh hadis dhaif, urang sangatlah perlu menjaga etika, menjaga adab ketika di jero masjid. Terutama urang perlu pisan menjauhkan perkara-perkara atau perbuatan-perbuatan ataupun ucapan-ucapan anu bisa mengganggu karena kenyamanan dan kehusuan sholat urang. Terus kumaha atuh sebenarnya ngobrol di jero masjid? Boleh apa henteu? Saur Imam Nawawi rahimahullahu taala dina kitabna Majmu', yajuju tahaddusu bil hadisil mubahi fil masjidi wa bi umuri dunya wa ghairiha minal mubahati wa in hasala bihi dhahkun wa nahwuhu. Diperbolehkan ngobrol-ngobrol di jero masjid dengan obrolan anu dibolehkeun ku syariat, atau ngobrolkeun tentang urusan dunia dan sebagainya selama eta obrolan teh dianggap mubah ku syariat, sekalipun eta obrolan teh menimbulkan gelak tawa. Boleh. Ngan meskipun Imam Nawawi membolehkan ngobrol di jero masjid tentang urusan dunia selama itu diperbolehkan ku agama, tapi seyogiana ketika menjelang waktu sholat mah ulah sampai ngobrol bisi ngaganggu karena kehusuan sholat teh. Mending keneh lobakeun dzikir, mending keneh lobakeun wiridan bari nungguan waktu sholat daripada dipake ngobrol. Kecuali di momen-momen anu lain rek ngalaksanakeun sholat, misalnya keur aya acara naon, ya bolehlah orang bincang-bincang dirinya. Fa amma ma fihi syai'un madmumun kahajwi muslimin au sifatul khamr au dzakarin faharam. Adapun obrolan-obrolan anu tercela, misalnya menghina atau mencaci ke orang Islam, ngomongkeun batur di jero masjid, atau ngobrolkeun minuman-minuman keras, atau ngobrolkeun perkara-perkara anu jorok, eta mah haram. Komo lamun misalkeun di jero masjid mendendangkan lagu-lagu, syair-syair anu henteu dianjurkeun ku syariat. Sakumaha qala Ibnu Hajarinil Haytami, Imam Ibnu Hajar Al-Haytami nyarioskeun fi Tanbihil Akhyari dina kitabna Tanbihul Akhyar, wa sunnah ayyuqala liman ansyada fil masjidi syi'ran ghairu matlubi. Lamun urang ningali jalma bernyanyi di jero masjid dengan nyanyian anu tidak dibolehkan ku syariat, anu tidak dianjurkan ku syariat, urang sunnah ngucapkeun atawa ngadoakeun ka eta si jalma, faddallahu faka, mudah-mudahan Allah ngarobek-robek mulut anjeun. Sabarakali ngucapkeun kitu sunnahna salasa marratin 3 kali. Saking ku ulah-ulahna nyanyi-nyanyian anu tidak dianjurkan ku syariat di jero masjid, nepi ka sunnah ngadoakeun mudah-mudahan Allah ngarobek-robek mulut anjeun. Kumaha cenah lamun nyanyian-nyanyian anu religi anu mengandung sholawatan, eta mah boleh. Wa yundabu tanjihul masjidi an hadisid dunya, dan orang dianjurkan, disunnahkeun
mensucikan masjid, ngajauhkeun masjid tina perkara-perkara atau obrolan-obrolan tentang dunia. Tidak dilarang ngobrol bicara tentang dunia di jero masjid, ngan sunnah urang tidak terlalu banyak ngobrolkeun tentang dunia di jero masjid. Wa khusumatin jeung sunnah ngajauhkeun masjid tina papaseaan, paloba-loba omong di jero masjid. Wa raf'i sautin jeung sunnah urang menghindari suara atau berbicara dengan nada tinggi. Ulah sok tarik-tarik teuing ngomong di jero masjid mah. Kudu penuh adab, ngobrol teh sing inget urang teh keur aya di jero masjid, keur aya di rumah Allah. Jadi meskipun tadi diperbolehkan ngobrol di jero masjid, selama eta obrolan teh tidak melanggar syariat, tapi tetap orang harus menjaga adab. Ulah tarik-tarik teuing ngobrol, ulah bari tarik-tarik teuing ngawangkong bisi ngaganggu ke orang lain, meskipun teu ganggu ge tidak pantas urang ngobrol tarik-tarik teuing di jero masjid. Wa syahri silahin jeung urang disunnahkeun untuk membersihkan masjid, ngajauhkeun masjid tina perbuatan menghunus senjata. Pasea hungkul paloba-loba omong hungkul ge geus ulah atuh komo lamun sampai ngaluarkeun senjata untuk menyakiti orang lain. Akan di akhir zaman kieu mah ya Allah geus katingali ku urang ninganan dina berita. Keur salat subuh di jero masjid kala kader gadalut neukang ngaluarkeun cerulit. Ya Allah, ya Rabb. Iyalah etika-etika ketika orang berada di masjid anu perlu diperhatikeun deui. Wa yukrahu ayyatakhadha minhu mahallan makhsusan jeung dimakruhkeun mengambil tempat anu khusus di jero masjid la yusalli fihi ghairu, sehingga orang lain tidak bisa melaksanakan sholat di eta tempat. Nah, ieu biasa sok terjadi lamun menjelang tarawih. Beres buka puasa bareng-bareng langsung ke masjid nunda sajadah. Paribasa nyirian tempat. Balik deui we ka imah. Kunaon sajadah humpul nyirian tempat. Nah, eta perbuatan teh makruh. Kecuali lamun urang datang ke masjidna lebih awal terus cicing di hiji tempat, eta mah boleh. Ngan lamun tiba ngadon nyirian tempat humpul, eta mah tidak boleh, makruh hukumna. Wa yukrahu tadafu'ul imamati jeung dimakruhkeun urang menawarkan diri untuk menjadi imam. Komo lamun urang ngajukeun diri hayang jadi imam tapi can bener-bener menguasai ilmuna, yeuh ieu mah teu bahaya. Bahaya pisan sebab jadi imam teh teu sambarangan. Kudu memenuhi kriteria-kriteria tertentu. Teu cukup modal kawani hungkul jadi imam. Teu cukup loba talaran Al-Qur'an hungkul, tapi kudu mengetahui semua hukum anu patula patali jeung salat, jeung hukum anu patula patali jeung hukum berjamaah. Nah, lamun urang mesti keneh can apal hukumna mending keneh ya taqaddamu mallahu haqqul imamat. Mending keneh mempersilahkan orang lain baik anu lebih berhak untuk menjadi imam. Warawa Muslimun wa Turmudiyu wal Hakim sareng parantos ngaliwayatkeun Imam Muslim sareng Imam Turmudi sareng Imam Al-Hakim rahimahumullahu taala an Abi Hurairah ti Sayyidina Abi Hurairah khabar ngariwayatkeun sebuah khabar, sebuah hadis. Idza ra'aitum mayyabi'u, di mana-mana anjeun ningali aya anu ngajual au yabta'u atawa meuli fil masjidi di jero masjid, faqulu maka anjeun sunnah ngucapkeun lahu pikeun eta si jalma, la arbahallahu tijarataka. Ketika orang ningali aya jelema transaksi jual beli di jero masjid,
urang sunnah ngadoakeun ka eta si jalma la arbahallahu tijarataka, mudah-mudahan Allah tidak memberikan keuntungan karena dagang anjeun. Ya meskipun memang ulama oge berbeda pendapat tentang jual beli di jero masjid, aya anu nyebutkeun makruh, aya anu nyebutkeun haram. Ngan anu perlu diingat ku urang, sekalipun hukumna makruh, tapi ieu ku Kangjeng Nabi didoakeun moal untung. Rek naon atuh urang jualan ari henteu untung mah, sedengkeun ari jualan tiapan urang dengan keuntungan. Mematak hati-hati ulah sampai transaksi, ulah sampai jual beli di dalam masjid. Mun arek mah di luar bae. Ngan justru ieu transaksi di jero masjid teh rawan dilakukan ku ustad-ustad. Ieu teh tukang asongan nusuk di jalan mah moal mungkin kusuk jujuk daekeun ngasongkeun dagangan ka jero masjid. Ngan terkadang justru pelakuna teh ustad. Sok kalepasan pan. Dagang buku di jero masjid, dagang gamis di jero masjid. Ya ulah kade promosi gamis di jero masjid teh. Jajauheun karena untung teh jual beli di jero masjid mah. Sebab didoakeun rugi ku Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi memerintahkan ka umatna supaya milu ngadoakeun rugi lamun urang nempo aya jalma transaksi di jero masjid. Nah, mantak daripada rugi mending geus tinggalkeun ulah sok tuar-tawar nanahaun, ulah sok promosi-promosi nanahaun di jero masjid. Wa idza ra'aitum mayyan sudu fihi dhallatah, sareng di mana-mana anjeun ningali aya jalma anu barang teangan barang anu leungit, pakulu maka anjeun sunnah ngucapkeun atawa ngadoakeun lahu ka eta si jalma la raddahallahu alaika, mudah-mudahan Allah henteu mengembalikan, henteu ngabalikeun barang anjeun anu leungit. Rugi kan urang? Naon sebabna ulah melakukan hal-hal tersebut di dalam masjid? Fa innal masajida lam tubna lihada, masjid didirikan bukan untuk perkara-perkara tersebut. Akan tetapi masjid dibangun adalah untuk anturfa'a wa yuzkaru fiha ismu, untuk memuliakan nama Allah dan menyebut nama Allah. Sakumaha dina surat An-Nur anu di awal tos dibacakeun teh. Jadi hindarilah perkara-perkara anu tidak dibolehkan ku syariat di dalam masjid. Qauluhu yabta'u, ari sabda Kangjeng Nabi yabta'u ay yashtari, makna teh meuli, membeli. Qauluhu fakulu, ari cariosan Kangjeng Nabi fakulu ay nadban, eta sunnah anjeun ngucapkeun atawa sunnah ngadoakeun seperti tadi. Qauluhu la arbahallahu, ari makna cariosan Kangjeng Nabi la arbahallahu du'aun bil khusrani, eta teh memiliki makna doa untuk kerugian. Ngadoakeun supaya rugi ka jalma anu transaksi di jero masjid. Qauluhu yansudu, sareng ari maksad cariosan Kangjeng Nabi yansudu bi fathi awalihi, kudu dibaca patah huruf anu mimitina, wa sukuni tsanihi, jeung kudu disukunkeun huruf nu kaduana, huruf nunna berarti kudu disukunkeun, wa dhammu sinil mujamati, sareng kudu didomahkeun huruf sin anu titikanana. Yansudu naon maksudna? Ay yatatallabu, tegesna neangan barang nu leungit ya tadi. Wa fi hadal hadisin nahyu an nasydidallati fil masjid, dina ieu hadis teh mengandung larangan tidak boleh mencari barang anu leungit di jero masjid.
wa raf'is sauti fihi lil ijarati, dan ieu hadis teh mengandung larangan narikeun suara di jero masjid dengan tujuan untuk jualan, transaksi jual beli, sewa menyewa, wanahwiha dan sejenisna minal uqudi tina berbagai bisnis, ulah bisnis di jero masjid. Qala an-Nawawi, parantos nyarioskeun Imam Nawawi rahimahullahu taala, naqlan an ba'dil ulama'i, beliau nukil ieu cariosan teh ti sebagian ulama, yukrahu raf'us sauti fil masjidi bil ilmi wa ghairihi, dimakruhkeun narikeun suara di jero masjid sekalipun tentang ilmu ataupun nulayan. Eta numutkeun Imam Nawawi. Jadi sekalipun orang keur berbicara tentang ilmu, ulah sok tarik-tarik teuing di jero masjid mah. Tapi sebagian ulama anu lain aya anu ngabolehkeun berbicara tarik ketika ngobrolkeun tentang ilmu. Saha wae eta nu ngabolehkeunana? Wa ajaza Abu Hanifata wa Muhammad bin Salmata min ashabi Malikin raf'as sauti fihi bil ilmi. Imam Abu Hanifah, Syekh Muhammad bin Salmah di golongan ulama-ulama Imam Malik rahimahumullahu ta'ala, raf'as sauti fihi, boleh narikeun suara di jero masjid ketika ngobrolkeun tentang ilmu. Wal khusumati, nya kitu deui ketika debat tentang ilmu, tanya jawab tentang ilmu di jero masjid mah boleh tarik oge. Wa ghairi dzalika mimma yahtaju ilaihin nasu, dan sejenisna selama eta perbuatan atau perkataan ya dibutuhkan ku jalma. Naon margina ulama-ulama membolehkan bicara tarik ketika berbicara ilmu di dalam masjid? Li'annahu majma'uhum, sebab masjid di tempat berkumpulna jalma-jalma, wala budda lahum minhu, maka mesti pikeun jalma-jalma eta memerlukan suara tarik. Atuh lamun keur ngaji jalma loba terus nu ngajina laun atuh moal kadenge beunang. Anu mata ketika mau idoh mah, ketika nyampaikeun nasihat mah, ketika pengajian mah boleh suara tarik supaya apa yang kita bicarakan tentang ilmu itu sampai terdengar oleh jamaah. Sadai ulama anu ngabolehkeun berbicara tarik di jero masjid. Summa qala al-Aziziyu, kemudian nyarioskeun Syekh Al-Azizi rahimahullahu taala, naqlan an syaikhihi, beliau nukil di guru-guruna, yan bagi alla yukraha raf'us sauti bil mau'idati fihi. Saur Syekh Al-Azizi, semestina selayakna tidak dimakruhkan narikeun suara ketika keur memberikan mau'idhah, nasihat, pelajaran ilmu di dalam masjid. Wa hadzal hadisu syahidun lahu, sareng ari ieu hadis mendukung atau memperkuat pernyataan ieu, pernyataan anu ngabolehkeun bersuara tarik ketika nyampaikeun nasihat. Wa khutbatil jumu'ati, sareng nya kitu deui ketika khutbah Jumat itu mah kudu tarik. Wa ghairiha min dalik, dan lain-lainnya. Wa kadza jami'u ma yustahabbu fihi raf'us sauti, sareng nya kitu deui semua perkataan anu disunnahkeun narikeun suara di dalam masjid. Kal adani, seperti adan mah kudu tarik, ulah sok lalaunan. Mun kurang tarik pake speaker supaya kadengieun ku batur. Komo keur subuh mah
cacak-cacak make sapeker bari tarik oge loba keneh jelema anu ngerek teh hudang subuh mah nu mata ulah sok waka memponis bid'ah jeung haram kana sapeker teh ari sakira-kira aya manfaat nama komo ieu mah sangat bermanfaat untuk memberitahu orang lain bahwa waktu salat telah tiba arek teuleun mana coba bid'ah mun arek oge bid'ah hasanah ieu lain bid'ah dolal atau piraku dan make sampai kerja di asup kana neraka asa ku raneh wal iqamati sarengnya kitu deui iqamah sunnah ditarikeun wat talbiyati sareng talbiyah was sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam sareng maos sholawat oge sunnah ditarikeun ketika di jero masjid wat takbiri fil aidi sarengnya kitu deui membaca takbir di hari raya itu sunnah ditarikeun. Nah etalah perkara-perkara anu sunnah dibacakeun secara keras secara tarik ketika berada di masjid tentunya selama eta tidak mengganggu ke orang lain sakumaha anu pernah dijelaskan sebelumnya. Ulah mentang-mentang dibolehkeun ku agama der tengah pentingnya sholawatan da sampai tertarik nek ngaganggu ke orang lain ulah kitu mah ngaganggu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam innal malaikata sanyana ari para malaikat yatakarrahuna eta benci tersep minal mutakallimina fil masjidi ka jalma-jalma anu sok ngobrol di jero masjid bikalamil lagwi dengan obrolan-obrolan anu sia-sia anu henteu berguna ay bil kalamil batili tegesna ngobrolkeun tentang obrolan anu batil seperti tadi ngomongkeun batur, goreng batur dan lain sebagainya. Wal juri jeung ucapan-ucapan jur, ucapan-ucapan anu mengandung dosa, ayil kalamil ma'ili anil haqqi tegasna pembicaraan-pembicaraan anu menyimpang tina kebenaran. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syarrul biqa'i ari pangjore-jore na biqa area tanah ai biqa'il buldani tegesna bidang tanah di suatu negeri wa fi riwayatin sareng dicarioskeun dina riwayat anu sanes mah lain syarrul biqa tapi syarrul biladi pangjore-jore na negeri pangjore-jore na kampung aswaquha nyaeta pasar-pasar di eta kampung. Saur Kangjeng Nabi tempat anu paling jore di suatu negeri, di suatu kampung, di suatu kota adalah pasar-pasarna. Naon sebabna? Lima yaqa'u fiha minal ghosyi sebab di pasar-pasarlah tempat terjadinya praktek-praktek bohong, praktek-praktek penipuan wal aimanil kadzibati dan tempat praktek-praktek sumpah palsu. Nipu puguh barang jore disebut alus dayang laku. Bahkan teu saeutik tukang dagang nepi ka wani sumpah saking kuhayang laku jualanana. Anu matak pasar jore nate eta ku kalakuan bohong jeung kalakuan sumpah palsu. Wa khairul biqa'i masajiduha sareng tempat anu bagus adalah masjid-masjid di eta tempat. Wa fi riwayatin sareng dina riwayat anu sanesna dicarioskeun kieu syarrul buldani aswaquha pangjore-jore na negeri adalah pasar-pasarna. Jadi di negeri manapun anu paling jore adalah pasar di eta negeri.
wa khairul buqaiha al masajid, jeung tempat anu paling baik di eta negeri adalah masjid-masjidna. Ngan tabeat jelema sok resep cicing di tempat anu jore. Geura bae geura. Cicing di jero masjid tong baru setengah jam, 10 menit oge meuni asa ditanceban paku eta bujur teh. Getek we yang buru-buru balik. Tapi cicing di pasar mah betah we, sapopoe ge da loba tempoeun. Komo bari loba duit. Resep cicing di pasar teh pan. Komo ayeuna rek kusum yang hareupan lebaran pan ieu. Masjid kuat kosong pan. Da tarawihna pindah ka mall. Beri pilihan baju. Ya Allah, itulah karakter jelema lolobana. Kur jalma-jalma nu ararimana bener-bener we nu masih keneh sanggup ngalaksanakeun tarawih nepi ka akhir Ramadan mah. Rata-rata tuh tarawih teh pinuhna mah paling oge saminggu, paling jago itu saminggu ge. Rata-rata mah poe malam kahiji bae jeung malam kadua pinuh. Geus ka dieu dina mah kosong di bae seperti biasa. Lumatak geus larik barang beli baju mah teu kudu indit ka pasar. Komo rek tibang meuli baju gamis jeung koko mending keneh ngawe-awe ka Kang Herman mesen. Kang Herman, ya mesen gamis ya ukuran sekian. Promosi di bae. Untung lain di masjid ya. Di masjid mah haram ya. Teu meunang promosi. Ati meureun masjid ieu meunang promosi saeutik mata. Bisi anu can beli gamis jang salat Idul Fitri atawa koko jang salat Idul Fitri buru teh geura pesen teh ayeuna. Sakedeung deui soalna rek pereh heula. Geus tereh beak disetopna oge. Rawahul Hakim, ieu hadis teh diriwayatkeun ku Imam Hakim an Jubair bin Mut'im di Sayyidina Jubair bin Mut'im. Wa huwa ari eta hadis hadisun sahihun, hadisna sahih. Wa fi riwayatin sareng dicarioskeun dina riwayat anu sanesna syarrul majalisil aswaqu, pangjorek-jorekna tempat diuk, pangjorek-jorekna tempat nongkrong teh di pasar-pasar, waturuku jeung di jalan-jalan. Wa khairul majalisil masajidu, jeung pangbagus-bagusna tempat duduk adalah di masjid. Numatak biasakeun bujur urang teh supaya betaheun cicing di masjid. Ulah dibiasakeun cicing di jalan, ulah dibiasakeun cicing di pasar bae. Tapi kudu dibiasakeun oge cicing di jero masjid. Komo di akhir-akhir Ramadan ieu males cenah ge maca Quran, wegah wiridan geus cicing we di jero masjid niat iktikaf cicing bae. Insyaallah akan menang ganjar. Arek maca Quran puguh leuleus awak. Arek wiridan puguh gelungse cenah awak geus ka masjid bae ngadeun diuk bae hungkul di jero. Niatan iktikaf, insyaallah menang pahala. Atuh komo lamun bari maca Al-Qur'an atawa dzikir dan lain sebagainya, pasti leuwih gede pahalana awak. Asa ulah ngadeun sare we ka masjid nah. Nah, lamun bujur urang can betaheun di bawah diuk di masjid, fa illam tajlis fil masjidi, lamun urang can dae henteu diuk di masjid, can daekeun betah we cicing di masjid teh, falzim baitaka. Maka cicing be di imah geus ulah ka mana-mana. Atuh cenah kumaha Kang Herman pan abdi mah dagang di pasar. Usahanya di pasar, sapopoe na kumaha di pasar bae. Teu teu naon teu di cicing di imah bae mah. Ngan usahakeun ketika transaksi dimanapun hindarilah gosyi, penipuan, dan al-aimanil kadhibah, dan hindarilah sumpah palsu supaya jualan kurang maslahat, barokah dunia akhirat. Rawahu Tabraniyu an Wasilata bi isnadin hasanin. Ieu hadis diriwayatkeun ku Imam Tabrani rahimahullahu taala di Sayyidina Wasilah radhiyallahu anhu dengan sanad an hasan. Wallahu a'lam bishawab.